warahmatullahi wabarakatuh. Halo sadayana, perkenalkan nami abdi Rehan Ali Putra Hairumsyah dari kelas 10-3. Abdi bade maca dongeng anu judulna Gajah jeung Monyet. Gajah jeung monyet nu diajar saling hargaan. Di hiji leuweung nu lebat tur hejo, cicing 21 nu beda pisan. Gajah nu badak kuat jeung lempungna lalaunan, jeung monyet nu leutik lincah jeung calakan. Hiji poe gajah keur lumpang ngaliwatan walungan, tuluy ningali monyet keur ngagantung ti tangkal ka tangkal. Gajah ngomong, monyet, naon gunana ngalayang siga kitu? Tingali abdi kuat, badag jeung unggal sato minggir lamun abdi datang. Monyet ngajawab, nya gajah, anjeun mah kuat tapi teu sakabeh hal kudu dikuatan. Abdi bisa manjat, ngalayang jeung mikir gancang. Marehna padungdeung silih saling ngarasa paling hebat. Teu lila aya manuk hantu kolot nu bijaksana nyarita. Tibatan maraneh pada adu hebat, mending cobaan lomba. Saha nu bisa nyokot buah mangga ti tangkal pangluhurna di leuweung? Gajah jeung monyet satuju. Gajah nyoba ngagoyang tangkal ku balalaina, tapi tangkalna kuat pisan, buahna teu rak-rak. Malah tangkal sejen mah ampir rubuh. Monyet langsung naek ka luhur tangkal ngaluncat ti hiji dahan ka dahan sejen. Nepi ka puncak tangkal, manehna hasil nyokot buah mangga. Satos turun, monyet masrahkeun buah eta ka gajah. Tuh kanggo anjeun gajah, sanajan abdi nu nyokot, henteu hartina abdi leuweuh. Hade unggal urang boga kaunggulan sorangan. Gajah seuri jeung menjawab, leres monyet, abdi teh kacida sombongna, hatur nuhun geus ngingeteun. Ti harita gajah jeung monyet jadi sobat akrab, maranehna silih bantos jeung henteu padungdeung deui. I've lost all ambition for worldly acclaim. I just wanna